beneran aya nah eta mah siga teu dibose geuning teu dibose eta mah. hah Teu dibose ngajlok itu. biasa Bagusnya. sehat jagur Alhamdulillah pada awetnya awet ieu mah. ya teh sok di bawa manggung ka mana wae wadah diajar kurang dijual teh ka di dinya tidak butuh di dinya iya. Da soalna kudu dilestarikeun ya teh. Kudu dilestarikeun gitu. dalam lain budak ya sok banyak di dieu nu dialajar weh bet aya ngan anu ngajarkeunana can aya. Kudu niat tah tuh da ngajar nu biasa Itu bagus lah intina mah kudu aya nu ngalestarikeun kebudayaan Sunda teh mah kitu. Eta tinggal di gas sungkul eta. ya mah tinggal di gas sungkul ya mah Berarti tiasa di ieu nya. ngana ieu teh geus boga duit yang ditukerkeun kanu kitu tuh. Oh iya, siap. Kitu budak teh lah ieu mah da tidak sepeda biasa. Iya, iya. Jang tambah lamun sakira-kirana ieu dituker jeung nu itu, sabaraha nambahna ti nu ieu? Nambahna? Nya teu naon sih sok nambah sabaraha lah ayana. Ya pan kudu tinu ngajual. Jadi ami ieu puguh pikiraneunana gitu. Gampang bisa diatur lah, oke. Nu penting maena mah beberes heula meureunnan tunggakan apinya. Nya, Gitu. Sabaraha bareto emang? 500.000 deui. 500.000. Oh, kabeneran. Urang pan butuh rek dibeurekeun deui kana ieu. Ngan kade ieu teh nya. Kudu dirumat bener-bener. Lamun Jumaah Kaliwon pentingna dina Jumaah Kaliwon ieu teh. Nya. Kudu dirawatna teh. Olesan atau ku minyak gitu tah. Minyak lah sembarangan minyak. Minyak hideung. Minyak hideung. Nya sok loba ieu lah nu ngajualan mah di tukang rampe. Ame naon eta teh? Kapan kahiji urang teh manggung amih payu. Oh, gitu. Adu-aduana jadi amih sorat calung teh wetras. Oh, nya. Jadi jeung awet. Resepeun kana rombongan. Da calung ieu mah kade yo. Kumaha? Lamun urang misalna nya manggung urang di Banjarsari. Misalna. Ieu ditako calung. Atuh da ka Banjar mah kadenge keneh sorat calung ieu. Wah, maknya. Ih, ulah gag abah. Maknya jauh-jauh teuing Lamun manggung di Banjarsari urang balik. Kadenge calung ieu sorana. Pangna bisa kadenge? Han? Pangna bisa kadenge? Bisa kadenge. Kapan dina kaset ngarekam. Gitu, jadi kadenge Banjar ge gitu. Aing mah. Nyalah, ayeuna meh tereh ieu mah ye. Tereh mending keneh babayar heula hutang. Sabaraha? 500.000 deui lah. 500.000 deui nya. Tah kabeneran ya aya tuh. Tah ieu meureunnan abi wayahna budaya. Heeh. Ieu sabaraha ieu? 500. Tah ieu 500 nya. 500 nya. Tah, terus ieu sabaraha ieu? 1.000. Tah ieu 1.000 jadi 500. 1.500. Iya sabaraha? 500. Iya. 1.000. Jadi 500. 1.000. Nah, eta. Jadi hatur nuhunnya sama tanana jongjon panginten ayeuna mah. 500. Berarti ieu tos lunas ku abi nya. Sing ikhlas, sing ada ari nu bareto mah pas mayar 1 juta mah kertas duit teh. Ayeuna mah penting ayeuna mah. Oh, jadi duit anyar. Duit anyar ayeuna mah. Eta 500. Eta 500. Ieu 1.000. Ieu 1.000 jadi 500. 500.000. Nah gitu pas ayeuna mah geus eueuh sama tande jongjon abigenan gitu geus moal. Tapi kok duitnya jadi saeutiknya. Pangna saeutik kumaha? Sok. Aduh. Kudu dijengrekeun. Ieu sabaraha? 500. 500. Ari ieu 1.000. 1.000 jadi 500. 1.000. Ah gitu bener cek saha ge. Tapi 500. 1.000. 500.000. Tah. Jadi atuh ari kitu mah nya. Tah gitu. Sing ikhlasnya. Ikhlas ka cida jadi eueuh gantar kakaitan. Gitu. Yeuna sing awet, sing payu manggungna. Gitu nya. Amin. Iya, sing awet barangna. Gitu. Ieu mah da arek bilang. Pulang we ayeuna Ya mah. duit ditarimanya. Ditarima sok sing ikhlas. Terima ikhlas. Jadi ngan dua kan ayeuna mah. Jadi ringsiknya. Gitu tahun. Ringsik. Jadi mau beunang ku copet. Moal eta mah jongjon. Nah kitulah ada geus kurit. Nya sok hati-hati di jalan. Eta sok coba digas deui kira. Yang hafal ieu. Ieu teh
Ieu teh sepeda listriknya deui. Ya, Sepeda biasa tapi jadi listrik. Jadi ya sepeda biasa jadi listrik. Sepeda biasa jadi listrik. Jangan baheula can aya nu kitu. Ah. Jadi budak teh yang di mesin listrikan Pak cenah. Jadi ya pan ngaganoy. Oh, nya kan. Itu mesin. Ieu mesin di dieu. Nya. Oh, ieu dinamona meureun nya. Muna di dieu. Bisa nya. Ih. Budak Mang Udat cenah nyebutna sok ngajieunna nu kieu nya. Kosok Oh, budak. Jadi siap, siap. Berarti tinggal kontak ke Mang Udanya. ngarenovasi. Oh, ngarenovasi bisa. Nah, nyieun bisa. Oh, nyieun bisa. Tak kamari kayak bulldozer. Oh, bulldozer. Mesin listrik. Oh, di listrikan. Jadi tengah buru. Iya, bener. Nya, gitu. Siap, sok Nya. cobaan geura sok. Waktunya. Hati-hati. Sok Kira-kira ieu meureunna dia mau nek dijual ya. Mau ka saya. Wah. Kan kitu. Kopi 1 juta ieu ya. 1 juta. 1 juta. Kan meureunna aki mah meuli aki mah. Aki mah meuli. Nya dan ieu geus peyakin mah nginjem aki nah. Oh, gitu. Iya. Moal make aki surjo itu. Mualah. Oh, mau Mual make aki han mami bae. kade digasna sing bener lalaonan. Ayo tuh nya. Nya. Yuk, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, halus euy. Halo teman-teman. Beli kaos Acung Udat Channel untuk mendukung Acung Udat Channel tetap eksis dalam YouTube dan menghibur teman-teman semua. Oke? Yuk, jangan lupa order untuk kaos Acung Udat Channelnya bahan dari Katun Combat 30S. Silahkan dipesan ya teman-teman. Terima kasih.